Hei, Keluarga besar Robi. Kabupaten. Siapa di depan Robi? Yanto. Yanto Wadahan. Anaknya meren. Kamu mau dicucu? Oh. Kesusah, kesambah, rumah tangga dibayar. Eh, Bakal papa sehat, dirian, asal ulah basah. Kedodong coba, namun urang rumah ala kumahane. rek minta diserahin, tapi nah tong arah kawas lain wanita, ulah osok kagoda dapugu ieu dodong aja. Sareng saha ieu bapak? Abah, sana min abah. Abah naon ieu? Abah Anam. Abah Anam. Abah Anam. Deui. Abah Anam. Deui. Abah Anam. Deui. Doi bah. Deui atuh ih. Abah Anam. Deui bah. Kasusah Hey. geus nambah rumah tangga dibayar. Jos. Dengarti pandi mah temahi kupaha sorangan abah bakal apa sehat juriat abah anak geus bekerja asal ulah kasilahan abah anak ngedodo coba lamun urang rumah tangga Ala. kapen sok rude rek minta diserahin, tapi nah tong arang kawas lain wanita, ulah osok kagoda mama sayang si abah baik abah Anang abah Anang Wan. Keluarga besar Kadipaten. abah Anang juga si gejos kerletik kasusah Kasusah. geus nambah Toba. lamun urang rumah Ala. tangga Jos. apel sok rude rek minta diserahkeun abah Anam, tapi nah po Anam ibuna teh acan kawas lain wanita, ulah osok kagoda ibu Anam. Ibu Anam mah teh acan abah ngedodong coba urang rumah tangga sakape sok rudet mama saya rek minta diserahin, tapi nah tong arah kawas lain wanita, ulah osok kagoda dapugu geko coba